Lumayan eh. Ih, tukang dagang eh. Ajag ku aing. Pak. Ayo calon tuh salami. Lumayan ah. Terus beunang kan? Acan ah, eh piogi naonnya? Iya ah. Dia teh wayahna we ah kedah aya keamanan. Duh, acan kekengingan ah, tinggal itu. Dibanding receh bungkul ah. Ah, embung embung. Pokoknya mah kudu aya. Ceban we ceban. Ceban. Tapi ra ceban. Balik ke acis ah kumaha. Ah, da kudu aya keamanan ah. Kumaha ieu mun dibahikeun? Aya ieu cepengan ieu kumaha tuh. Aya ge ieu cepengan abi kumaha. Eh sok diangsulan kalem. Ya. Nah ya. Angsulan tapi Nah ya. Sok nyokot ah aing teh apa? Nanti biasa ngitung. Nah, nu guruna tilu angsulan teh. Ya. Nah, ieu na hiji, nu arena hiji. Ya. Nah, ieu angsulan teh. Heeh. Tos. Nah, wes. Sok. Ya. Nuhun nya. Ya.